Tah, yuk upan kuat nanti. Karena teh upan syadeden. Guys, kuat ini malah. Ih, mangkuk yuk, uy. Mohon uy. Mata poe rek ngampi tanda rek saling manci berang rek naleukeum kapeuting cih ciretong Nah guys, upan sakti teh tah anu paling girang ditaros bararageun wae kita tadi ngarepanan we ditaros nih ieu sana nu diantos-antos teh bararageun itu nu girang got baris itu tuh aed itu tinggal panjang tanya tuh foto seueun atuh da punten aed dinya tuh girang pot bararageun paeud aed itu wajar teh ngeupanan wae cenah kitu keur melak aduh yang aduh guys, saya saking kungeunahna upan itu usupet naraplok, mereka cili-cili. Ampun, dengan rezeki budak soleh, seker buka puasa di barat sawit. Ragalir aja nunggu anak buat baju bareng. Dina tadi dak kirang itu jadi gili. Ayo. Geus tong loba teh ngahulang jang karena kasya. Karena kajiwaragana jeung raga kapatina. Mereka tresna betek kuat manggihan tekarasa hate kapincut lanjut wuyung gandrung barhanaan sakit laut rejeng ombak eureun mere kugupai ngogot tetepan nah anjeun bet kajongjonan gerah tampil asih diri urang ngogokeun kasono me pendeh hate